Aya teh nangka naon, Mang? Mana? Eta. Aya cuma campedak itu urang lain. Lain campedak. Oh, campedak. Campedak mah. Buluan, kira teh buluan, daun dagang-dagang kira teh buluan, Bang. Tah nu kieu teh buluan tah. Paling mah henteu teu buluan. Si Kang Ojim ke campedak itu urang lain lah. Asa gue ge campedak. Soalnya tina eta bijil eta. Tina naon? Oh, beda beda bedana daunna teh buluan mun campedak mah. Ah, campedak kan ieu ieu teh buluan nu kieu tah. Buluan. Soalnya bijilna tina pan di heeh campedak. Teuing, pak urang ke di ibu mah campedak lain hejo kieu beureum. Daun ieu ge buluan pang nu kieu tah. Baru luar pa di mana teu? Coba cik gue campedak coba ada lain ieu mah da. Ngomrongan di ulengan wae atuh eta teh. Lain, nah ieu teh campedak. Campedak, campedak mah cenah buluan. Heeh. Emang cirina gua buluan gitu. Ya atuh aing buluan kitu mah tuh kudu aing teh kudu mawa silet mun teu pangerok janggot kos ieu tah meureunna tah dikerok. Maksudna naon ari mana jajauhanan kana pangerok silet janggot pan puguh mah tangka campedak. Heuh pan ieu teh buluan, di mana-mana ge bulu mah kudu dikerok. Aing ngomongin sok. Beda atuh. Duh aing mah. Si aing rudet ngomongin si mah aing nya, sobatnya rudet ngomongin si. Buat selak. Kerok tah hulu sia tah hulu babatok sakerok. Aing.